Molor zaman sama Wirya, Wirya. Goblok setahin nanya nih. Tuh bos, Tuh bos nah ke dia. bisnisin tuh bos. Bisnis nah yang bayi tadi di Madang panggil ke jeung naon. Nah. Yang mikiran mereka mari bos, udah budak. Mesti tong dipikirin kalapan gitu zaman ieu gantian biasa askeun bawa naon lah. Daripada molor bos, tuang kandik ya bu. Saya usik ayeuna mah. Yang udud ge isu kamungan puntung tengah jalan lumayan. Dan tiang listrik be bos, bakuan. Rampok bae juga hir. Cuman si Amoy kan reuncem si Amoy. Bilang Rampok mana rampok bae lah. Tutumaneun budak eta mah sok sagala bae. Kemudian di udah deui bos. Tadi sudah ngejawab aing ulah panggil si Jejen bae, mamang aing teh mah. Boga jus monyet merehan tahi mah bener. Kamunya tuh bos. Kon ieu kan di Yang ngasih amoy. Oke, baru bisa percaya cukup sawah. Digaji tuh ya teh. Yang baik, kayak kuing dipere. Wah, si Amoy emang di behir nongkrongna. Ya si amoy bos, amoy mah wewe aing. Pan reuncem emas nahir piduiteun. Udah tau mah wewe aing bos. Dah udah siap, banyak si Amoy itu dah. Yang deui suan saja. Sajen gak tuh? Nama tuh. wah ada cewek nih cantik. Mau godaan lah. Rangga bukan ya? Serang baik kan teh. Mun oh, emang sakitnya kemana teh? Tadi atuh cali. Tadi kan lagi nyari Osno. Oh, abi teh mau kenalin teh. Jadi mana? Abi di Uwi Curug. Oh, Lewi Curug. Di mana? Karek manggil Lewi Curug. Ada Lewi Tio. Itu. Tulis gini teh. Bawa ti kudrat Aduh, gimana? Mereka jomblo teh. Jomblo orang ke jam berapa boga? Saha nu naro? Orang. Oh, Teteh, janda lain. janda. Oh, emang sakitnya kemana? Dipiceun kuah ku teteh. Aduh, kan punya portal. Iya, sudah. Aduh. Kurang Tapi kia. seru aja naik amoy kemarin. Oh, nek kamu di Rangda? Rangda. Oh, atuh mere saingan teteh. Sakitnya di cangcang. Oh, di Cangcang di mana? Akan tahu teh. Tanggal cau. Emang kunaon kitu? Ente. Bos. Wawan. Bisa kena wawan. Biasa, Bo. Udah kena godaan Bo, cewek bo. nih. Saya sok-sokan ngene gini. Teh. Mana, Eta jangan sini yeuh. Di teh ada tadi kedek timu budak Tadi ngagombalan bean nenek. Iya. Ini teh kebetulan, Bro. Kebawa siapa teman dia nih? Lain tadi kenalan di dia. Ngobrol, tidak ke janda. Daikeun teh ulah daek teh. Eke, kalau mah kan jadi bos galau. Ada tuh acan narima tuh temanya. Sia ina geus lempeng teh nya nih. Aduh lempeng. Oh si kieu diceklan ke. Siap. Teh ulah daek itu mah. Daripada ngarayu bete teh ti tadi. Eta mah pekerjaanna moal sepadan di teh mah boga penghasilan. Gitu. Kudu dicawi pok ame-ame balalang kupu-kupu gitu mah. Tong daek teh, kabudak kita mah. Kunaon kitu Udah kurang ngamen. Tepugu penghasilan dah, bos. Mereka bos Wirya bae. Ah? Ih, Daripada malah naon ke Basri ya? bere nyohir. Ieu balong Si saha bos di mah. lebat usaha balong. Beunghar, bos mah. Gitu. Kurang ge, sapa poena nungturkeun besi, bos. Beung harga dari
kirang dia taman dabding na alim dito gede piceun ku teh abdi mah. Kurang badan. Si bos mah kuat teh, kuat. Beda nyohir. Mantan Bisa suami sampai- teteh ge penambah emas ge buat teteh di piceun. Oh, teteh na tuh. Ada mas-masan cuma. Mas umurnya. Mohon mas-masan. Palsu Jangan. tamanya teh. Palsu. Palsu mas nanya. Lain palsu-palsu deui mas cenah. Islah pokona mah aku teteh di piceun bae keur mah di atas kasur nanti kira. Oh, teteh mah kan. Dan sanes ku harta beya tuh. Istilah mau jeung abdi mah urang erek minum obat cap sape. Masuk ke karugu. Sak kupu-kupu we bos, ming kuat. Bisa. Bisa terbang ongko. Kupu-kupu mah masuk angin atuh. Syerek ngaham. Ngaganggu bae. Tadi ayo, si Ate. Parana ieu teh nah. Oh, ganggu bae bane lagi nya nih. Syek nadi. Urang ngakonan teteh. Moal daekeun sia mah. Tadi ke ngomong daekeun tadi ke boga urang. Emang daek teh. Teteh nah. Tuh, teu daekeun. Mah jadi ke boga urang teh. Banget sia tah heula. Nasi babe teh cenah pada sami beureum. Dijakur kayak sini nih. Jadi saha da. Bapak teteh tukang dagang cat ya? Kau tahu ah. Karena teteh sudah mewarnai hatiku. Sia hatiku suka bejakeun ka si Amoy neng. Arayo Bos. Si Amoy mana? Si Amoy teh anu ngareuncem. Oh si Amoy si eta teh ya. Anu si Pongpet teh ya. Orang Taiwan. Urang da Udah Taiwan. baturan aja. Nya tuh eta mah tos lame eta teh pajeung. Kemana ka bogohna? Muhun. Ih, Iya, atuh ada kumaha kitu? Yang kinya si Amoy ngamuk sia. Lobe beja bos, lobe beja. Semua Ih, bener. kumaha aya si Amoy teh sok purah ambek teteh ka teteh teh. Kumaha kitu? Udah dipinjamkan atuh teh. Ang teh Udah mau heula. bercanda teh. Urang mah panjangan teh. Mun aya si Amoy bejakeun beure lakina bohong. Ulah teh. Ama Ulah teh. ama ngabohong wae. Bohong ya rayu wae. Kuat lalumpang kuat. Kuat tuh garawan di tonggo. Iya iya patulah tah garawan di tonggo tah. Aing capek lah. Tah ke garawan. Ye, kuat garawan. Ka bener. Rewel lu boga mamang teh. Bisa bae kan. Bu ah, siksa bae. Bu. Goblok teh he. Budak teh goblok teh ponakan teh ngalaladun. Di kamari ngajokolkeun bae aing. Ponakan teh teh carampleng tah ka aing darusun bae di kamari ge ngajongklokeun bae ka aing teh jiga nu manggihan bae setan bae teh. Aing baik lah aing kalah suku kalah nyeri ya. Udah aing kieu carana mah kecewa. Sagala ditinggalkeun. Kamu ditinggalkeun, si bule ditinggalkeun. Diri ayeuna ngamplang deui mulai kopi ye. Wah, nok amoy jauh ti aing kitu kalakuana. Bener ieu mah. Ah, ieu moal hujan urang di dieu. Doang urang di dieu mah mau hujan ieu halodo sampai ka 7 tahun mah. Rajin dah. Bersama-sama kita hujanan asa sama anununya. Yo nok yo tadi sawah dia teh yo sampai ka ditutup kapal tah nu ayeuna teh jeung daripada ka si Tohir mah udah naonan eta mah. Oh, nok. Sampai da bege teu boga. Nok geus di PHP-an ke situ hirang mending jeung Angke nok mah yang ngomong ka Mesir Tambah sih ka mana bae di bawa geus le kemana deui sok. Ke tos di Mesir hayang nyaba ke Kamerun. Kabulan be nu sasaha urang be duaan. Oh, urang naik naon dina odong ka dituna ka bulan. Urang boga Apollo tenang bae. Mah si kade kan ngomongna bae ke si Tohir tuh, Tohir codet. Tohir nu mana sih ah mun ulah milikeun si Tohir, si Tohir mah ulah naonan geus eta mah jamaah geus balangsa beungeut ge balangsa kitu. Amat teh nyawa sugan si Tohir beungeut juga air cau. Geus ulah di pikiran eta mah seorang ayeuna mah suang happy bae lah. Ayeuna ka mana ayeuna? Lamun aya waktu mah suang ka penghulu daftar nikah. Nikah. Nokna sing Pongpet manten bisa eutik deui liangan. Kajen teh atuh. Itu ka dapat pisan cenah anak kan make obat kuat. Nah, gini bisa anak. Ama aya komodo nunan geuning ngahulu ih. Tar di angin sugan. Heeh, buaya ge aya saja. Nah, banyak teh nok. Kayak tuh di garukan make. Jamaah lain eta lewat. Nah, badia teuing eta mah urang mah ketemu dia. Eta nok amoy. Kabogona ganti deui bae tah. Indahnya Cuman
Kajian rek hujan guludug ya jika bogoh mah indah karasana tuh. Nok. Rek da meuli Molah mau lilai-lilai ya. Ai rahek ngawin. Oh, jadi kieu nok teh di belakang Santai teh. bae pasti dikau. Kebaran nih. Bae. Ngepik pagawean golek. Ya ada. Jadi padahal mah bodoh ah. Terus nok, geus lah. Amo moal rek-rek baju nok ieu. Amo geus kecewa. Asa kumaha nok nyaha ge. Geus lepaskeun, satkeun. Terah nok, lepaskeun. Ya dah, nanti nok amo. Nyetel lah. Aing kecewa si nok amo. Kuncakan geus ya awi. Hujan-hujan itu nya. Aing mah. Dong jajan dulu kan. Buat tuh. Tari ses. Nya nok tadi diuk ambean bisi kumat kaling sirna. Talur nok. Ah tutulungan nok yang darah sebar ieu kokotna. Tuh sia tingkah teuing nya, sia ka anyar gitu. Kamu lah numpangna. Ka mall. Aturan ke di sawah ieu ka mall ka mana? Mall di mana? Ih bawa tanah ge aya meureun. Oh, tapi tenang mohon maaf urang. Ke balik ke diri urang tenang selalu. Dusuna ka calangkeun bawa head. Ngecing diomong geus etik bae. Geus di leudeuna. Lima bukti anak bahagia. Kejadian anu mah bogol kelas popos bogol nok kena naon di dia Coco maunya Coco bahenol gitu ah Ceu sok tanyakeun geuran. nya di teh kena naon di dia maneh kurang mengamangan ke Indiaan ke Indiaan naon salingkuh nah sih anu nu ieu saha sih ka bener ih saha iya nono Cina sahana anu nu di ngomong ke bener maneh ngaku ulah harapan si Amoy gelisan urang jabar tadi nok amon ditonggengkeun di sakali iraha tadi tuh narungkeun saung anu nu saha sih na ai among jeung urang ge tara main tonggeng-tonggengkeun wae sih lagi nu saha di gelisan urang atuh jeung Amoy mah oh cuma geulis kena ngalondri bangetna Amoy mah murni cek saha mun dengan Amoy cek sok milu ieu goreng aing mah jika nih ceuceu jeung teh geus tahakan bae euy tah apa bayar cenah sabarana saha anu nu jujur banget kieu di Pika Bogor ih misal bakwangi Gusti mana ditemputin bujur seeng meureun ece mah mana ningali gedean urang tuh cangker tuh nok Amoy mah jeuleuh montok susu ge cangkeran urang itu naon kabitana ieu nah kalau perebut teteh boleh perebut urang ji sok mah kalau perebutkeun teteh baana sih keur manuk ditonggengkeun ayeuna di Indiaan ujung enokna digurubaskeun da sinokna teh mengeningna tarik teuing Pokoknya mah jujur ya saha. Nok ame ka bogonan anu nu. Tuh kan ngaku ka bener. Anyar jadian, bejakeun geura anu nu eta ka jama ieu. Jujur. Pokoknya mah. Sok, pada loba emasna kitu, pada urangna eueuh. Oh bener, ieu mah rangda ieu mah loba anak buahna sigana. Geus pokona mah ngaku bae maneh ka jujur ayeuna naon teh. Nya ka bogonan. Aing dicarakan ku urang mah. Ka bogonan anu nu nyorocos bae siga baeuna ge jiga budak. Atuh wajar nyorocosna mah. Jiga balong dibedakeun aya balong coblok ka dinya. Duanan di dieu ka nyahoan. Mending mun geulis mah mending. Kabur. Pokona mah embong. Hehe, Thank you.